Can mayar nu kamari euy. Hutang teh. Bayar gitu enak. Duh, pokoknya boga nu anyar euy. Nu ieu wae bosan. Motor geus lila teu dipake teh. Sing teh aya lah. Si neng teh gitu. Duh. Saya nu poho ieu teh naon nya? Oh, senjata. Oh, iya. Iya anjing. Poho untung ketinggalan euy. Bismillahirrahmanirrahim. Berangkat. Ih, ai tos hujan mah jalan teh kieu, aing mah becek. Neng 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 kak kak neng kak kak kak. Amang teh rek mayar hutang nu kamari poho. Lain di kamari tuh. Oh, da kan teu nyaho kamari ka TikTok Kemarin kan. teu buru di Sakieu lah nya. Ah, aing mah. Oh nya tong loba pan amang teh rek nitah deui, rek nitah deui ayeuna teh rek tah ngerambet deui. Kok geus kamari? Eh kan ayeuna itu sawah amang pan loba, ayeuna urang ngerambet deui teh nya. Ayo kan dibayar di. Lah kedeung nya supaya neng teu cilaka. Sup gigi. Lah. Ayo naik. Oke, tadi eta kana mah. Ayo naik. Ayo. Dia teh aja atuh, Neng. Ya Allah. Sugan teh asup tinggi atuh dia teh. Iklan. Aduh, kade Neng, kade. Lalaunan aing mun henteu. Heeh, lalaunan ieu atuh da. Neng ge Yang sudah saat berlari, janganlah kau bersedih. Ada untukmu. Anjir. Kurang irahanya euy boga liang taat kos kitu nya. Naon? Liang taat. Bieu liwat. Lapang ora? Liang taat. Oh. Bos, ieu ieu tingali ka lapang ora mah ieu. Oh. Super barang mereka. Berat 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 ah, berat. Berat ah, buruan mana berat? Berat berat bos, bos. Berat. Kela teh. Heula atuh maneh buru ieu. Ka mana ieu? Apa tuh, Ken? Aduh. Ka mana Ji? Tadi kasih si heula sakedeung bawa motorna. Terus di mana, Neng? Terus jalan-jalan. Oh, jalan kenalan tuh. Ah. Siap. Teh. Pulang. Kieu nya abi teh kawakilan ku saya ye. Ah, kersate cenah jadi ibu dari anak-anakna. Nya A ditarima. Cinta kita memang tidak semudah. Tapi A nama mau ditarima. Ulah, Ken, ulah. Entos ah, rek uih. Paling gol. Nah, dia sawah bapak teh tah. Geus neng di dieu lah. Kuat mah da paren aja loba, pare. Rambeteun aja loba. Gampang lah. Bayaran kita. Kade. Sing segutnya grametna. Jalan aja kieu Neng euy. Bisa mana naik? Sok bisa. Nyapekeun atuh. Kela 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 naon? Cicing. Sok. Neng kumaha bantuan. Oh, sok dibantuan, sok dibantuan. Kade. Kade. Da amang mah loba sawahna oge atuh. Tong sieun teu kabayar. Puas nya tuh kade mentakan. Terus di dieu cing lah capek. Kaneng sanggupna rek nu mana rek nu eta rek nu eta. Beli heula we. Sok nu eta ngan rada leutik meureunnan bayaranna. Umi. Heeh, sok nu eta lah. Kabeh lah ngan ieu heula. Heeh, sok eta. Emang rek sare heula da. Tunggu can sare-sare geus di kelas 2 SD. Aya mending ge daripada bersedih kieu mah mending urang niiskeun HP ka saung ah. Ayo ayo. Wah, aya amang-amang yo euy di saung ge kumaha meureun nya. Bae lah urang sampeurkeun lah. Sampeurkeun bae. Banyak. Ayo lah. Kunaon, Mak? Labu euy. Kunaon budak teh? Apa aing mah? Wow, anjir yo. Teu sia-sia urang ka dieu teh euy. Heeh euy. Lihang taat nu badig teh di dieu geuning. Goblok. Mah. Ayo ah. Ayo tuh urang heureuyan. Ulah beda-beda perasaan. Heeh, urang duaan deui nya. Siap. Bos, kumaha ieu, Bos? Tanya. Heureuyan. Tanya. Kumaha sok tanya? Neng neng keur naon, Neng? Meureun ketempona. Ya meni. Heuy, meni meni galak kitu ari si Neng ih. Goblok. Garaneng ka di dieu di. Aing keur molor teh gitaran di dieu. Ke heula ieu teh urang mah ngadon niis, ngadon niis. Tong di dieu tong gitaran. Oh, maaf, Bos. Aing keur tunduh teh. Keur molor. Heeh. Sugan teh tadi sare. Di nanaonan di goblok teh ngaganggu pigawean aing nya. Teh keur naon sia? Yo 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 yo, ngomong goblok teh ngaganggu. Puasa. Ka dieu sia, ka dieu sia. Ampun, Mang. Ka dieu. Sok sia rek kamarana ngaganggu pagawean aing. Maksudna mah uing teh ningali liang taat. Oh, nya teh meunang kitu teh, meunang ngagawekeun urang. Sugan teh lain ngagawekeun Amang kieu. Oh, nya bisa lamun misalkeun eta digaranggu ke moal angeus-angeus pagawean aing eta. Heeh, maaf atuh mah. Sok ayeuna mah mending keneh kumaha? Kumaha atuh ayeuna? Nya geus daripada kitu mah urang hoream cape. Mending ala itu nu amang tuh. Heuh, hayu. Ah, cocok eta mah bagi dua kalah-kalahnya. Sok juga arah nya. Amang teh ka dieu. Sabaraha hiji, Mang? 4. Tika mimpin. Ganeng, ganeng cek aing ge ganeng heuh bola, heuh bola. Aya naon ngaganggu wae teh kumaha tuh? Teu teh aya awewe itu. Urang teh bogoh. Terus kudu kumaha? Tah urang teh ngegitar nama bisa tapi eueuh lagu anu so sweet jang ka awewe. Boga teu. Oh, eta mah gampang. Heuh kos kumaha sok. Dengekeun. Ye aya di gigireun. Hayu gelo. Heuh pola, heuh pola. Eta so sweet teh jang awewe. Ditarima mah. Bakal ditarima. Ditarima 100% mah. 100% eta pokona bakal kalpak. Geus tuh Ujang, awas itu lah Ujang. Eh heula ieu maksudna. Oh, aya kieu kieu anu Ieu kumaha ieu Oh, kitu tenang ari nu kitu mah asa awe eta dijamin teh beunang. Dijamin 100%. Mitra percayaan wae. Lamun 100 mang asihana aya hiji. Nah, kumaha asihana? Sok bere heula 100 ke di bejaan asihana. Ieu 100 lah sok kumaha asihana? Asihan anjing. Asihan anjing sagala. Pan banjur ieu mah. Oh, sok, Kayak kumaha? tatos ngalagu, tatos ngalagu eta teh, tatos ngalagu nonton teh. Lagu nu dieu. Langsung bere asihana, asihan anjing. Eh, sok, Tapi kumaha? na jero hate ke macana. Oh, kudu jero hate teh nya. Pakuralang, pakuriling, Pakuralang, pakuriling. Anjing bikang, Anjing bikang, gog aung gog au. Gog au gog au ning kitu gog au gog au. Dengekeun heula. Eh, sok. Pakuralang, pakuriling, anjing bikang, Heeh. gog au gog au. Si itu jeung urang. Cing jeung ucing. Yes. Menang kitu ah. Geus urang mereka gitar weh. Asa kadang-kadang Urang mereka gitar we nya. Eta mah oh ya, nah bayar heula deh teh gitar teh. Oh, itu geus 100 Kurang kurang keneh. 100 kurang keneh soalnya manjur. Jeung lagu Sok siap ari kitu mah nya. Awas ya mun teu malanjur. Manya sih eta teh kabagian. Hayang di budak. Ya hayang atuh mang Ah, iya tuh ya. Kadanya awas lah ka itu lah ini telah. Ayo ah, ini. Sing manjur. Ya, siap. Mang. Mangga. Didoakeun heuh. Heeh. Aing gitu. Ngarayu awewe ah. Neng, Kulan. ka dieu. Sakedeung. Eh naon? Amang teh rek pangalagukeun Neng. Bisa kitu. Atuh lain bisa deui amang boga ilmu. Nah, nah. Baheula amang keur ngora keneh ti kelas 2 SD geus bisa ngagitar. Dengekeun nya. Ya, aya di gigireun anu gelo. Naon Neng? Nu gelo. Eta teh so sweet cek babaturan urang oge. Nanya gelo sih nu gelo. Heueuh nya Neng gelo nya. Lah cicing Neng teu beres ya budak ya. Goblok teh. Tah ieu meureun yo kalapana teh yo. Amang-amang teh. Duh tapi kala yo pangubarankeun heula yo. Kumaha meureun moal moal jadi meureun ngala kalapana mah. Duh da nyeri suku wayahna we ubaran heula ieu mah ku balak kacida. Oh, kira tungguan urang neangan heula balak kacida nya. Aya we yo. Aya iya ya. Hati-hati teh nya. Oke teh aduh. Kot momo bedog segala. Nyeri teu euy. Henteu. Goblok. Bae tong loba dirasa. Sakit hungkul. Tong loba ting dirasa. Sok yo ubaran yo duh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oh! Oh, encan. Sabar, sabar. Encan. Ah! Oh! Sabar, sabar. Tahan. Ah, orang balik mak. Ayo yo balik bos. Balik bos. Astagfirullahaladzim.